Apa musim berarti? Tanah paparunya ya. Kan wisuda. Oh. Aya na. Status ka buat to ni. Nah, balik. Cicing ngadongeng aing. Balik ka kadieu kamera ka. Apaan kamera ka dieu? Iya kamera depan, ada pasorangan. Ah, bae ah kieu. Ngerakeun. Ngapa ngerakeun atuh urang? Bismillahirrahmanirrahim. Sing kuring bade ngadongeng anu buhun nu kapungkur mudah-mudahan hafal keneh. Sakadang kuya jeung sakadang maung. Dina hiji tempat di leuweung luang liwung zaman baheula aya sakadang kuya jeung sakadang maung keur paduduaan. Kadenge sakadang maung mimiti ngomong teh. Ngomong nage da sakadang maung mah tuh luar biasa. Sabab manehna teh anu dipikasieun ku sakabeh sasatoan. Cek sakadang maung, "Hei sakadang kuya. Aya naon sakadang maung mun digegewes kitu?" Nah. Ya, ayeuna maneh jeung urang ngadu kakuatan. Ngadu kakuatan pan kuring mah atuh sakieu ayana. Teu bisa maneh kudu daek, amun teu daek maneh pasti tegas nyawana. Cek sakadang maung bari sombong teh. Sakadang kuya teh atuh da seueur akal teh cenah kumaha engke we ceuk dina jero hatena teh. Hayu siaplah sakadang maung ari kitu mah. Tah. Caritana ye sakadang kuya jeung sakadang maung teh geus siap-siap rek ngadu kekuatan. Kumaha carana sakadang maung? Yo cenah. Saha anu dibeulem kuat eta berarti jago cenah. Cek sakadang maung teh, sakadang kuya. Siaplah hari kitu mah. Tah, dicaritakeun ieu. Akhirna sakadang maung nyiapkeun dangdaunan anu garing, tatangkalan anu garing, kabeh disiapkeun keur ngaduruk sakadang kuya. Tah. Sok sakadang kuya, saha nu ti heula? Nyarek saha wae ge cenah kajeun lah. Nah akhirna teh sepakat, geus mun kitu cenah maneh heula ti heula. Cek sakadang maung, sabab sakadang maung pamikirna ye sakadang kuya mah cibang kuya moal bisa kumaha paeh tah dibeulem ku seuneu. Itu tah. Cek si sakadang maung sombongna teh. Sakadang kuya tuluy manehna siap-siap darek dibeulem ku sakadang maung. Sakadang maung, "Hayo, maneh geura siap-siap sakadang kuya, nek dibeulem ku aing." Nah, sakadang kuya teh cicing depa. Terus diburu gantah ku sakadang maung teh yo. Mun dilobana eta tatangkalan nu gararing. Brek. Tah. Sakadang kuya, geus siap maneh rek diduluk ye. Tah nya. Cek sakadang kuya, "Ke heula sakedeung ye. Kuring can siap." Padahal mah sakadang kuya teh keur ngagali tanuh keur ngaliang. Nepi ka buni ngaliang teh sakadang kadang naon teh cekan teh? Sakadang kuya teh. Gus jero karek maena ngomong, "Sok sakadang maung, geura beulem cenah kuring." Tu antaparah deui sakadang maung eta ngabeulem. Panas eta mah luar biasa. Cek sakadang maung pae sia sakadang kuya. Teu nyaho ye aing utekna pinter. Cek maena teh ya. Ari geus kitu teh eta si seuneu geus mulai laleut, geus mulai pareum, tinggal naon lebuna dikoeran tak ku si sakadang maung teh
ai pucung hul teh sakadang kuya hirup kene. Sakadang kuya. Aduh, jagoan cenah euy. Dibulem teu paeh sakitu panasna. Waduh, cenah berarti seuneu teh teu panas mun kitu mah. Ceuk sakadang maung teh. Sakadang kuya teh ngomong, "Sakadang maung, ayeuna tinggal maneheun ya. Kukurek dibeulem." "Ah, sok," cenah geura beulem tah, cenah. Akhirna si sakadang maung teh depa tapi teu boga uteukna. Teu boga akal kumaha carana ieu ngahindarkeun panas. Tuluy dibubrugan saloba-lobana eta ku tatangkalan teh nu gararing teh. Akhirna diduruk, geus siap sakadang maung, siap buleuder teh. Kusabab sakadang maung teu boga elmuna. Ko si kadang kuya akhirna dibeulem teh beak kabeh. Beak kabeh nepi ka tinggal tulangna, Tuluy tulangna teh dikumpulkeun ku sakadang kuya teh. Cenah ieu keur lumayan lah, cenah tulangna ieu aralus ieu tulang maung teh. Akhirna sakadang kuya aya ide rek nyieun suling tinu tulang maung. Kumaha carana ieu kuring cenah? Tulang maung teh supaya bisa dibolongan, supaya bisa bersih kabeh ieu, supaya soraan. Akhirna sakadang kuya teh mindang saraya hiji ka manuk caladi, kadua ka sireupeun, katilu ka bangbung. Ya bangbung teh sejenis eta lah, sejenis naon tah bangbung lah. Nu harideung lain bangbung. Iya. Bangbara. Bangbara teh sejenis bangbung, bangbara, tapi bangbara mah bisa hiber. Bangbara teh ngabogaan seureud anu nyeri. Tah bangbara geus aya, caladi geus aya, sireupeun geus aya, tuluy ngomong sakadang kuya teh, "Hei batur," cenah. "Bantuan ya kuring rek nyieun suling tinu tulang maung. Caladi pangetrokankeun supaya ieu bersih. Terus bangbara pangaliangankeun nu alus, mane mosok pinter ngaliangan, nu alus nu buleud. Terus sireupeun jieun sora nu ngeunaheun pisan." Nah, akhirna eta nu tiluan teh digarawe kabeh tulang maung teh hingga jadi suling. Geus jadi suling, tuluy ku sakadang kuya teh ditiup meni ngeunaheunana. Tulit suling aing tulang maung diketrokan ku caladi, diliangan ku bangbara, dipisieup ku sireupeun, tot heot. Aduh, eta mah sorana meni ngeunaheun kadenge dinu sakitu leuweung teh kadenge ka mana-mana sora eta suling teh ngeunaheun pisan. Termasuk kadengieun ku sakadang monyet. Aduh, cenah ieu saha nu keur nyuling euy? Meni ngeunaheun kieu. Tah sakadang monyet turun nya. Ngadengekeun eta neangan sora anu keur niup suling teh. Katingali teh sakadang kuya geuning. Waduh, cenah. Terus didekeutan sakadang kuya teh. Sakadang kuya, ngeunaheun teuing geus suling maneh teh. Aduh, cenah kumaha mun nginjem ieu kuring? Bungah cenah. Mane mosok curang sakadang monyet cenah. Engke teh urang keur meleng dibawa mangkat cenah. Moal. Urang mah jujur jelemana. Sok cenah mun teu percaya cekel tah buntut urang. Nah, ya. Sakadang kuya mikir deh, nya lamun cekel buntutna mah pasti moal mangkat cenah gitu kan. Tah akhirna merekeun tah sakadang kuya teh. Pek atuh sakadang maung ari maneh hayang-hayang teuing mah. Cekelan teh butut urang, dicekelan teh bututna teh. Sakadang maung tuluy mainan niup suling teh. Tulit suling aing tulang maung diketrokan ku caladi, dibolongan ku bangbara, dipisieup ku sireupeun, tot heot tah. Kusabab ngeunaheunana eta suling, akhirna sakadang kuya kasarean. Ari kasarean kitu teh sakadang monyet nyahoeun, tuluy we gejlig.
sakadang monyet langsung mangkat mabur. Atuh sakadang kuya menikah gentakeun gudang. Waduh, cenah sakadang monyet kadieu ke eta suling aing euy. Wah, akhirna sakadang monyet naik ka luhur kata tangkalan. Atuh sakadang kuya teh bisa naik. Di handap teh nempokeun ngagelik-gelik eta sakadang monyet teh. Nyaeta niup suling teh geuning. Tulit suling aing tulang maung diketrokan ku caladi diliangan ku bangbara dipisieub ku sirepeun tot heot aduh ngeunah-eunana. Aduh sakadang kuya beki sedih. Eta cenah meunang hese-hese nyieun dicokot ku sakadang monyet. Akhirna boga akal deui sakadang kuya teh. Ah gampang cenah. Urang mindang saraya ka keuyeub cenah. Hei keuyeub, keur naon maneh? Nya urang mah keur ngaliang ka dieu heula cenah. Aya naon sakadang kuya? Eta cenah, yeuh. Urang teh boga suling, ngunahun pisan, kemana diberelah ngajaran. Suling naon? Suling teu tulang maung cenah kuring teh meunang hese cenah meunang bertarung cenah kakuatan ngadu kakuatan. Pang nyokotkeun tuh di luhur tuh ku sakadang monyet tuh. Oh cenah sorana ngeunah-ngeunah karya. Nya geus sater kitu mah kada dicokot. Tah, akhirna sakadang keuyeub teh nerekel ka luhur. Nerekel. Ari geus nepi ka deukeut monyet anu keur niup suling. Gowek digegel eta buntutna jeung bebogaanana. Gowek kitu tah. Akhirna adug-adugan sakadang monyet teh. Aduh cenah akhirna sulingna murag kapruk akhirna ditewak ku sakadang kuya. Akhirna sakadang kuya aduh cenah nuhun pisan sakadang keuyeub cenah sok mana cenah ngasaan ieu mah rek niup mah. Jadi akhirna si tulit suling aing tulang maung diketrokan ku caladi dipisieub ku sirepeun tot heot. Mung sakitu nu kapihatur eta teh dongeng nu kapungkur ngeunaan dongeng sakadang naon sih tadi teh? Oh, di sakadang naon? Sakadang kuya jeung sakadang maung. Hatur nuhun kasadayana. Nah, kira-kira bisa